Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasugdi para wargi dinten ayeuna simkuring baris nyungsi naskah carita Si Denok Wanoja Sakti dina bagian anu ka-10na. Sateacan dikawitan simkuring omaja kanu tacan subscribe, mangga diklik tombol subscribe-na, like, komen, sareng aktifkeun notifikasina. Kanu parantos subscribe hatur nuhun pisan, pamudah-mudahan berkah kangge sadayana. Mangga urang lancikeun wae jejer cerita Sunda Si Denok Wanoja Sakti dina bagian anu ka-10na. Merancau soro cikopina. Sabadana reng setuang harita teh nyaritakeun kejadian anu tadi kaalaman sareng Delis. Bah Maman ambu mimin katut harita teh ngabandungan kalayan Daria. Bah Maman kaciderewas nangan untung cenah aya Juhe. Kulantaran Juhe jadi pahlawan, Bah Maman hoyong sangkan Juhe teh diajak ke bumi urang ngalewat dina poe isukan. Harita teh unggek ngaheueuhkeun dina poe isukan dek ngajak Juhe jeung dua baturna ka bumi. Kasugri para wargi, mangsa alam peuting teu kacaturkeun dina ucaring carita. Ayeuna urang caturkeun dina mangsa isukna isuk-isuk. Surah manuk cing carwit dina tatangkalan Arudin jeung para baturna. Di jalan desa harita teh aya tilu wanoja nuju mapah ka warung nama otok. Kulantaran henteu tebih tilu wanoja teh kancang tepina ka warung maotok. Kasampak teh harita Juhe nuju nampolan sulu, Omod nuju ngopelan meja, sengkeun Joko nuju ngagorengan bala-bala, Comro sareng anu sanesna. Maotok langsung ngabagjakeun kana kedatangan tilu wanoja, nyatana Iis, Delis sareng Euis. Amboing, keninganan aya tilu jajarian sumping ke bumi mate. Alam oge ngadadak bengras kasumpingan widadari mah geninganannya. Aduh, sok cerali gelis, mangga. Sup tilu wanoja teh lebet ka jero warung. Terus kukek ceralik dina bangku panjang. Joko harita teh rikat masian cai teh manis tilu gelas. Song bala-bala, song gihu, Comro sareng anu sanesna. Ugohe bungaheun pisan. Anu curing hak nyatana Euis. Euis neutup antep ka Joko sabab jarang lalaki bisa masak tur rikat digawena teh. Anu garelis harita teh nuang bala-bala meuni ponyo na keranan. Gar kitu torojol Juhe sareng Omod, pok Juhe cumarita barejeng nyusutan kesangna. Wah, geninganan aya nu geulis. Mangga sing betah-betah. Ngapunten batan sakit teu tiasa juga mageun. Iis harita teh cumarita. Wios akang cekap, yoge seueur katuangan mah. Punten Kang Juhe oge kasadayana. Maksud abdi tiluan ka dieu teh sejang ngulem ka Kang Juhe, Kakang Omod, oge Kakang Joko sumping karompok. Saur pun bapa teh hoyong kalinggihan. Oh gitu. Mun mangga ning. Nya sabada kitu mah tilu wanoja teh amitan leos ninggalkeun bumina maotok. Dina mangsa peutingna, Juhe, Omod sareng Joko singkil dangdan make baju anu mantes. Teu poho make minyak anu seungit. Gedik ti luarna harita teh indit ka bumina pamaman. Teu kacaturkeun lamina di jalan srog harita teh di payunan bumina pamaman. Juhe harita teh eluk salam. Assalamualaikum. Tetela Iis anu mukakeun panto teh. Waalaikumsalam, mangga lenge Kang. Sup, terus kukek caralik ditepas. Iis ka jero bumi deui harita teh teu lami katepas deui barejeng nyandak leuteun sareng tuangeun. Dituturkeun ku Delis sareng Euis dina meja teh pinuh ku katuangan. Uguhe Juhe asa pangna we, asa jadi juragan sabab jamuan ti pribumi kacida nyugemakeun pisan. Torojo tua kampung nyantana pamaman calik di payunan Juhe jeung babaturanana. Pok paman teh cumarita. Ubah kasih daramang. Alhamdulillah nuju sehat baba. Da syukur atuh hari sehat mah. Segera dileueut ka dinya. Ngan sakieu da teu aya naon deui. Wah, cegap ye ge ba. Mohon ditampi ye. Ragamang kana cai enteh, Omod jeung Joko oge sarua nurutan. Ragamang kana itu, ragamang kana ieu jeung sajaba-sajabana dah pogo kedaharan anu langka. Wajar mun belum deui.
Bapak nganuhunkeun pisan sabab Jang Juhe parantos nulungan pun anak. Cacak mun teu aya ujang duka kumaha nasibun anak teh. Kalamun urang jiga ada nama aya jalma jahatnya. Oh berkawis eta mun sami-sami bapak. Kapanan sakedanan tulung pinulung ka batur teh ba? Pan saur sepuh teh mah urang teh makhluk sosial. Jantan kedai saling tolong menolong. Ceritaan si Juhe menetapak jeung Daria sangkan dipercaya ku pamaman. Ya terus we tua kampung sareng tilu pamuda teh harita uplek ngobrol sakali dipedar nyeritakeun pengalaman baheula. Dina wanci tengah peuting Juhe omor sareng Joko amitan emeh mulang Iis Delis sareng Euis mahanan tuangeun dina keresek gap ditampanan sernud tilu pasang japati harita teh selih tetep seblak kana hate. Sanggeus kitu mah leos Juhe omor sareng Joko teh ninggalkeun bumina patwa kampung. Tina rekayasa kejadian kamari waktu Iis dipegat ku Joko, rencana anak teh hasil mucekil. Juhe kacidebungan pisan sabab wanoja anu dipika cintana teh meresen hejo. Katingali nama daikeun ka manehanana. Omon sareng Joko oge optimis bakal menangkeun wanoja anu dipika cintana. Unggal poe nanti Juhe Omon sareng Joko sok nyerengan ka tilu wanoja mun kaparengan ka kebon. Bisi aya penjahat cenah. Kulantaran sering panggih pegawai rasa cinta teh makin jero. Juhe Omon sering Joko ampir weh poho kana temah wadi dik ngarempak kana larangan agama Islam. Da pugu wanojana teh daikeun. Jadi gampang dikitu dikia oge. Ngan untung Juhe masih kene sadar atuh gancang nyadarkeun Omon jeung Joko sangkan henteu kaca terusan bebarengan jeung wanoja anu dibika cintana sabab ayeuna mah can halal. Kasugri para wargi urang jojoring kesena alam sabulan we ti harita. Juhe Omor Joko sareng maotok sumping ka bumina pamaman tua kampung. Mangsa alam harita teh peuting sangkana luasa cenah dina cumaritana. Kalarasan pribumi nuju araya sadayana puguh we keur Juhe mah bungah pisan. Pamaman harita ieu tepas sareng tamu. Pok pamaman harita teh mimitian cumarita. Aduh, sadara waskieu bapak maya teh. Kasumpingan kumaha otok oge ujang-ujang anu karesep. Kumaha aya nu tiasa dibantos ku bapak. Pamaman kituna teh bari neuteup ka otok oge ka Juhe Omon sareng Joko. Hapunten Jang Tua, parantos ngawagel kana waktos istirahatna. Henteu mah. Mangga teraskeun. Maksud emak ka dia teh kahiji seja silaturahmi, kaduana ieu pun anak cenah. Terus teu kias bade ngalamar ka tuang putri salira. Oh gitu. Silaturahmi emak oge ujang-ujang anu karesep ku bapak teh katampi pisan. Gelanya sakedap antusan heula. Kaloyong pamaman teh harita teh ke bumi. Tetela tilu wanoja anu geulis teh harita teh nuju didangdosan ku indungna nyatana Ibu Mimin. Puguh cahaya kegelisan teh sumirat. Tos geulis didangdosan tangtos makin geulis. Telami pamaman teh harita ngoronyong deui datang ka tepas sareng Ibu Mimin katut tilu putrina anu geulis rancunit. Tilu wanana harita teh kukik caralik. Ningali kitu Juhe Omor sareng Joko dak dikduk asa teu nyangka bakal menangkeun wanoja anu geulis rupa. Baheula mah boro-boro menangkeun anu geulis. Anu biasa-biasa oge teu ngaret-ret acan sabab surup kana kalakuan. Wanoja oge teu daraekeun da baheula mah atuh terkenal ku naonna. Ku tukang malingna, pesoro ngarampog, maehan jalma jeung sajaba-sajabana. Tapi ku ayeuna mah maranehanana teh sadar yen hirup-huripna jalma mah kumaha amal perbuatan. Pepalakan alus maka bakal menangkeun buah anu alus. Nyai anu kareulis putri bapak. Dah di payunan hidup aya jajaka kasih rupa. Di luarna bade ngalamar ka hidup. Bapak nyuhunkeun jawaban anu dandes sangkan jelas ka sararea. Sok Jang Juhe heula ka dinya. Salira teh hoyong ka saha?
Pamaman harita teh neuteup antep ka Juhe, anu diteuteup harita teh jadi samar pola. Juhe harita teh ngablak-blak teu bisa ngomong. Yang tua, kok maknya diwakilan, dah kitu geninganan si Jang Juhe mah. Sok grogi nyaritana lagi menikeun ngablak-blak pitu. Mohon mangga mak. Jang Juhe teh mika cinta ka Ning Iis. Kumaha Nyai bogoh teu ka Jang Juhe? Ning Iis harita teh ngeluk tungkul terus unggeuk. Otok terus naros deui ka Deulis sareng ka Euis. Sami duareuna oge unggeuk. Deulis cinta ka Omod, Euis cinta ka Joko. Juhe jeung babaturanana ngerasa bagja anu luar biasa. Manihanana sakedeung deui bakal akad nikah geus kacipta we dina lamunan. Pak, kulantaran sadayana parantos jelas. Dah panginten bade iraha akad nikahna sareng resepsina. Mak mah ngiringan we ka Jang tua tu bade irah-irahna oge. Mak mah sejatuh mu turut we Jang tua. Kumaha dah mun minggu hareup dina poe Ahad. Satujun teu mak. Mak mah satuju Jang tua. Kulantaran parantos satuju nya saterus nama uplek ngobrol. Juhe Omod jeung Joko selek kaletan jeung kabogohna masing-masing. Dalamun kongang mah hayang ngakabrug we. Ngan paranehanana ge boga rasa era atuh ku pamaman sareng bojona. Dina wanca tengah peuting, otok Juhe Omod katut si Joko harita teh amitan mulang bade maruli. Bral opatna teh harta miang, teu hilap di bahanan tuangeun. Nya sabada kitu mah, opatna harita teh miang ka bumina. Nya sabadana tapi ka bumina mah otok Juhe Omod jeung Joko langsung muru ka ngon. Koleda ngagoler. Wajah wanuja anu dipikat cintana kokolebatan dina panonna. Reupeurem ker sarare tibra nakranan. Dina wanci isukna beja ngeunaan ma Otok ngelamar ka anakna pamaman parantos nyebar. Otok ngalamar keur 3 anak angkatna. Para pamuda anu aya di eta kampung teh cing kacewis, aya anu hanjelu cenah kapieulaan ku batur. Ya oge nu pasrah jodoh mah pan geus aya nu ngatur dek neangan dewe anu sejenna. Dina hiji ieu mah anu warna cet teh warna hejo aya 3 pamuda anu keur gunter ngobrol. Ok salah saurang pamuda anu pakulitan teh rada bodas harita teh cumarita anu katelah Agus. Gelo tilah kapieulaan ku si Juhe euy. Padahal mah dewek anu dek ngalamar ka si Iis teh. Ari kieu mah si Juhe ngajak ngisang ka dewek. Kumaha pamangge si Udin? Anu ngaran Udin harita teh mancrong ka si Agus. Ok cumarita. Nya ari akang bogo mah lamar we atuh Kang. Pengpeng can akad. Mun geus akad apan geus jadi milik batur. Ari sia gobloknya. Pan lamaran si Juhe teh geus ditarima berarti daekeun. Ayeuna mun dewek ngalamar geus pasti bakal ditolak. Atuh ka era goblok. Atuh mikir si Udin. Kumaha jeung pamangge sia emen? Nyeri saudara abdi mah culik we Kang. Bawa pendapat jauh geus kitu mah kumaha akang we tambah bebas. Jawaban anu hade deui. Satuju deui lah. Urang culik we si Isna. Kela Kang. Si Juhe teh pan bisaeun silat Kang. Mun akang gelut jeung si Juhe na mampu kitu ngalawanana. Leng harita teh si Agus ngahulang dikitukeun ku si Udin teh. Aya benerna oge cerita si Udin. Ya terus jeung sia kudu kumaha dewek teh Udin? Nah jalma anu sejen atuh Kang, anu bisa ilmu silat, anu ilmu bela dirina teh hade, anu sakti mandraguna. Kuring boga kenalan Kang, sakti mandraguna bisa ngapung Kang. Wah, teu percaya dewek mah. Sia mun tong ngawadus goblok bisa dikepet ku aing. Adi akang. Kudu bukti, kudu bukti. Nyai orang buktikeun. Ayeuna oge urang endi. Ngan bayaranana lumayan mahal Kang. Sabaraha kudu bayaranana? 2.000 rupiah Kang. Bogan teu duit akang sakitu. Wah oge euy. Tapi teu naon lah.
Ayo ini ge urang edit. Kulantaran Agus kacidabi kahayang nakais. Agus asup heula ka kamarna terus ngebongkar ceng-celengan. Tetela aya kena 5.000 na. Serenghe Agus teh bogaan pisan. Me endit Agus teh manggihan heula indungna menta restu ti dituna mah. Tetela indungna oge mere duit, uku we bungahan pisan. Nya sanggeus kitu mah berarti luaran teh harta ninggalkeun imahna Agus. Sajeroning di jalan Agus teh teu eureun ngocomblak we carita. Udin jeung si Emen mah nyarengeh we geus biasa memang kitu adatna teh sok ngejeplak wae. Din, duh kene imana teh? Ya lumayan Kang. Kelah lohor yang tetepi ge. Sangarana gitu eta jalma teh. Bah bogel cenah mah Kang eta teh ngaranna teh. Bah bogel. Awakna mah pendek tapi busekel. Pokona mah wah keker gitu Kang. Oh, bah bogel. Ayo atuh kencangan lempangna me teh tepi. Nya sanggeus kitu mah ti luaran teh harita teh lempang teh dikancangkeun. Teu kacatukon lila di jalana ti luaran harita teh geus tepi weh ka hiji imah panggung. Di pipir imah bersih ngetulis sapukeunana cigana nama. Udin harita teh pupuntenan barejeng ngetorokan panto. Punten. Punten. Palarunten. Punten. Raket bray panto aya nu muka. Tetela hiji tangtungan lalaki kolot. Pakulitan rada hideung. Awak masih kini cangker ketempo jag-jag. Mangga kalabot jang. Ti luaran harita teh arasup ka imah terus kukek dariuk. Bah bogel nyelang ka dapur heula nyandak cai sareng opieuna. Song cai dina gelas opieuna kulub sampe jeung gula kaung. Sok jang dileut. Sok sampena tua ngan cakieu di abah mah teu aya naon deui. Ti luanana langsung ngaragamang kana gelas leguk-leguk ya teh. Kawan tuh haus, kawan tuh capek perjalananna lumayan jauh. Ragamang kana sampe camuil-camuil. Sanggeus barang dahar mah pok si Udin mamitian cimarita. Punten abah. Api tiluan aya pamaksadan anu diseja. Tarak-darak si Udin harita teh nyaritakeun pamaksudanana. Bah bogel unggut-unggutan tandani ngarti. Pok bah bogel cimarita. Abah ngarti jang Udin, jang Agus, oge jang Emen. Abah bisa mantuan kana karep jang Agus, kan syaratna lumayan. Bayarna ayeuna setengah, engke mun geus hasil setengah. 2.000 rupiah, sanggup ente jang? Sanggup atuh bah. Ya duit tong ge geus disediakeun. Song Agus harita teh mere duit 1.000 rupiah. Nuhun jang. Penting engke abah dek kemimitian digawe. Engke mun abah hasil abah bakal ngabecaan ka jang Agus. Kumaha ngarti? Mohon ngartos bah. Si Agus harita unggut-unggutan tandang ning ngarti. Teh ayeuna majung we mulang dewe nya. Engke mun hasil ku abah bakal dibejaan. Mohon mangga bah. Ya sanggeut kitu mah Agus Udin sareng si Emen teh ngaleos ninggalkeun imahna Bah Bogel. Dina wanci tengah peuting Bah Bogel harita aya di kamarna sila mendoko mapatkeun ajianana. Sarabung haseup tina menyan harta nyarabung ka luhur. Bibir Bah Bogel unyam-unyaman macakeun jampe pamakena. Las jadi Bah Bogel leungit ilang lebih tanpa karana. Cerig Bah Bogel harita tiba-tiba pancun nangtung di hadapan imahna pamaman. Bah Bogel harita alengkahkeun sukuna dek kasup ka imah. Karek oge 2 lengkah. Heuk jelebet. Dada Bah Bogel asa ieu nonjok. Cengkang. Bah Bogel harita ngacengkang meh we rubuh nang karak. Untung sukuna rapat kana taneuh. Sok sanajan badana harita nyengeyeng tapi henteu ari rubuh mah. Bah Bogel boga keyakinan yen imahna pamaman teh dilindungi ku kekuatan batin. Rakatek Bah Bogel harita ngawatek ajianana. Eueuh. Waktosna kaum dango insyaallah dinten enjing urang teraskeun dina bagian anu ka-11na. Hatur nuhun kasadayana, mangga kusim kuring di kanturnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.